para jamaah. Urang duduk kemarin di denge geus sabodok. Ajakan urang ngaji. Assalamualaikum, Kang, BBS ngaji yuk. Yuk, ngaji dulu da ya. Meunang ngajaran. Balik BBS, seup yuk, ayo. Jadi saya sisaan lah. Urang mah asli desa padahal nya. Urang mah asli desa gini urang. Bahekeun kok saya paleungeun kok. Ieu birit diuk sia. Ieu nyatu bari nang. Buangkeun geureun, buang. Sumut gayem. Tong langsung dilek-lek sia. Bulan gayem. Beres nyatu, beteung seubeuh. Mata tunduk. Libra. Kabeh milu genah teu. Genah. Sabab kebersamaan. Begitupun urang kudu bersama genah kabehan. Ngan sok aya hiji-hijieun mah di urang teh anu tara babantu aya teu? Aya. Dina awak urang ge aya. Dina awak urang aya. Begitu mata pegawe beteung lapar ilung milu gawe leungeun nu mana mah ngajedog. Rumput di jero celana sih. Aku campur sih eta mah. Ngajedog. Eta mah kitu. Teu babantu ieu gitu. Eueuh komen-komen acan. Ngajedog we teh hayang nyaho sih eta. Bandung. Bener teu? Cicing ge ngajedog. Kan lamun si eta boga kahayang kabeh riweuh. Mata jangar gede kolor. Mun boga kahayang si eta. Nya kudu manggil kiai, manggil naib, serah uang. Gara-gara si eta boga kahayang. Makanya di lemurangnya sok aya masyarakat gitunya. Batu riweuh menang ngajedog. Tapi lamun menang riweuh batur kudu milu riweuh. Aya nu kitu jelema. Lamun dia anu kitu ngaranna si eta we. Dia kudu bersama bener teu? Seperti bagaikan anggota tubuh, maju Islamnya kudu bersatu. Tapi kadang-kadang sok aya selisih paham di urang teh kan. Gae berselisih paham kan tong lila teuing. Lamun rek parasea ulah leuwih ti 3 poe, minimal 3 poe pang lila-lila. Mun rek parasea geus 3 poe mah pasalaman deui pacantel deui. Geus 3 poe. Harkina dina awak urang ge sok aya berselisihna, tapi tara lila kan. Dina awak urang teh akur kabeh berselisihna. Kejadian aing ngaji di Karawang. Nya eta mata, leungeun jeung sumut teh akur. Ceuk mata ku daging. Copot sia leungeun. Sumut geus hayangeun ieu. Copot leungeun dibuangkeun lajak harga. Mata jeung leungeun jeung sumut teh akur. Pan ieu sumut pahit. Ade ngarasa teu geunah, tapi akur deui panceuna. Begitu. Wala takun kal usunen, kalian hidup jangan bagaikan 2 telinga. Hidup ulah kos 2 jeuling. Ajedog dina sajimah tapi teu si pamanggi. Gol da saimah sia. Tapi teu si pamanggi. Jeuli katuhu ka hareup si Kenca katuhu. Ya Kenca ka hareup katuhu katuhu. Aya urang bapak jelema. Aya ieu jadi ka masjid ieu ka masjid. Ieu ka masjid si ieu teh ka masjid. Karena si jeuli cenah. Bagaikan anggota tubuh. Rasul dan para sahabat selalu musyawarah. Jadi Rasul dan para sahabat selalu musyawarah. Maju kan Islam teh bener teh? Oh. Nu katilu dina kitab eta tadi naon? Tidak ada pertolongan kecuali pertolongan. Tidak ada petunjuk kecuali petunjuk. Yang ketiga, wala zada illa taqwa. Tidak ada bekal untuk kebahagiaan dunia akhirat kecuali takwa.
namun hayang hirup bahagia dunia akhirat adalah bekalna takwa teh adalah Batak jeung Jawa. Takwa teh tadi tiap perintah lakukan. Larangan Allah, hayang nyaho perintah Allah ayana di mana ge? Ayana di majelis tak? Makana ku daek ngarara. Ngaji, ulah ngaji kana bah Google wae. Ngaji ka majelis taklim datang intikol. Pindahkeun suku tah ka majelis taklim ngararaji. Dengekeun ngaji teh. Ngaji teh kudu ngaji mah kudu ngaji geus ngaji lamun mingguan mah ngaji teh serius dengekeun. Ulah sampai ngaji teh hayang rame we hayang heureuy we. Kiai serius ngaji biar itu serius dak cuma mingguan teh osok. Padahal mingguan teh tara sih kayak ya. Ieu kadang-kadang jelema ayeuna komen ka kiai pos heuh Pak. Ai komen mana netizen mah bisa netizen mah bisa anak. Kiai salah setik di komen. Pak Allah yang akan butuh maka kiai-kiai kenes ya. Benar dah? Dia kadang-kadang memang sih resiko menghadapi jelema bodoh mah gitu. Uing di Cimande eta. Uing ya di Cimande jadi mah moal mah. Eta meunang fitnahna luar biasa. Ki Ali Murtado mah cenah ngaji teh nerangkeun siksaan. Teu gablekeun surga si eta mah. Atuh kabeh kiai nerangkeun fadilah unggul, fadilah puasa, fadilah salat, fadilah zakat, fadilah sholawat. Ai siksaan teh diterangkeun. Nah, uing bagian siksaanana. Itu kudu seimbang, mana siksaan mana fadilah kudu seimbang. Teh aya sieun, teh aya rojak, teh aya ngarep. Lamun nerangkeun siksaan teh hungkul karunya masyarakat. Assalamualaikum. Waduh, musuh neraka. Di neraka. Waduh, aing kumaha yeuh? Kudu pengharapan. Oleh kiai jelema maca sholawat dihampura dosana menang syafaat Rasul. Oh, asik euy. Aing ngake musuh bari sholawat teh. Kudu seimbang. Takwa ia adalah melaksanakan perintah Allah, ngajauhan segala larangan, zohiron wa batinan, zohir jeung batin. Ulah korek sangka ka batur, ulah suujon ka batur, kudu bisa nutupan aya batur. Ayeuna bersih dibolekeun aya beuna mah. Bener teu? Lapor-laporkan Islam di Islam teh. Di komen di YouTube mah. Nah, HP makana teh no HP teh yang pentingna hungkul. Ulah hayang nyaho-nyaho berita-berita gitu kalau halal lieur. Bener tuh? Kau percaya sih kan HP teh 80% waduk 8% ragu-ragu 1% bener. HP mah ulah video ulah kata-kata beungeut sieun juga parudan. Pindah HP mah leucir. Iya. Oh, meuni kaset meuni geulis. Makanya kalian jangan tertipu dengan foto profil. Wah, tadi na Facebook mah gulis. Abang ini. Khobarin teh kabar berita teh aya bener aya bohong makana ieu bisa bener bisa bohong percaya deui. Aya ngaji bener, urang hayang bener ulah ka bawah sakabawa makana kudu ngaji mah teh aya bab tabayun, aya bab tasawur. Jadi nyata pentingna urang ngaji teh. Bener teh? Anu kaopat wala al amal illa sabra ilaihi. Teu aya amal anu diterima ku Allah terkecuali sabar kana eta beramal. Kudu sabar na beramal teh. Seperti ayeuna urang sholawat, jedog tadi ge sabar we. Ngaji di jam 12 sabar. Santri di magrib marhaba wayah ge can nyatu sabar. Resiko santri kudu kitu. Aing baheula jadi santri gitu eta. Marhaba assalamualaikum Zainal Anbiya terus bisa beres. Marhaba nyatu jam 12. Terus kieu we. Hari kiai karang datang langsung nyatunya. Aing santri mah tadi marhaba kieu we cai deui. Bisa jadi beunteur aing. Kalau bah nyatu jeung kiai di hiji
pikeun hareupeun kiai mah semur. Gurame, soto, sate, hari hareupeun santri ngat milih we.